Eh, kunaon ya? Aya naon, Pak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nu ti mana ya? Kepos. Pan aing teh hayang nyaho sia teh nu ti mana-mana. Iya, cai. Rek naon ka dieu? Ulin. Ulin siap galau nya di ditu. Aya beja mah roti unyil dia. Ah, iya, oh. Aya rasa keju. Coklat. Yang anu eueuh. Duren, duren rasa duren. Kita balik ka ditu. Eh, datang. Udud. Udud gede atuh udud. Udud. Udud naon, udud. Iya. Aya naon modern sampurna mil. Oh, sampurna mil. Iya, iya. Ya. Senot. Senotkeun atuh. Korek. Gimana kan? Aduh, abah kedapnya. Kedap, kedap, kedap. Kedap. Ye, korek mah teu aya. Mana ieu rasa duren? Wah, kedap, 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 kedap. Abah kedapnya. Kedap. Ieu naon ieu? Roti. Mangga, mangga. Anu, ieu gede amat ieu. Ah, salit we, syarat. Aing rek balik nuhun ah. Assalamualaikum. Bae kayak kita ngondang sih teh. Nah.